Alhamdulillah, strike. Ander, tinggal di Ander tuh kiri ya, mendingan gua kiri. Ya. Dan, semua tuh buriak gitu. Ini babon ya, ini ruas. Penting kali ini menarik ya. Anjing, mau tuh ya, anjing, mau tuh, mau tuh. Duh, besar besar. Oh, saya kayaknya ya tamang ta. Kah? Kita. Tamang apa? Tadi, palempangan tangkal. Pan video kan depan mulu pan ya anjing gelo. Pan iku yang video. Kurang ala lah ya sep. Jauh beak menang nage. Anjing mau dia. Bakoy. Beak menang aing ya mah. Oh, narik. Jauh. Oh, sini. Kamu dapat ya? Naik. Kita narik dulu ya? Hah? Kita coba bawa kayaknya. Baju, ayo. Naon ieu ieu anden anden. Ya ieu deung ieu. Tadi ngomekeun ieu ngait. Ih, bae sot keun di jero mah. Ieu ngait goblok tuh kana ieu aing useupna. Ieu bari video ieu. Anjing. Katarik teh. Aing mulai kaget anjing masih istirahat. Maka umpan naon minum? Minum anu anyar.